Bismillahirrahmanirrahim. Wa haruma sareng haram alaman kajal matal zamu anu wajib huka itu manaun al jum'atu jum'ah wa ilam tan akid jeng sana jan tengadeg itu jum'ah bihi kalawan itu manaun saparun nyanyabaan taputu anu belepot bihi kalawan itu sapar tenaun al jum'atu jum'ah kantona seperti kenian nyangka itu sejalma anahu kana yang saya setuna kalakuan jeng tingkah atau kana man kenya saya setuna itu man eta layudriku mual manggihan itu sejalma hakana itu jum'ah pitoriki hidina jalana itu sejalma au maksidihi atawa dina pamaksudanana itu sejalma dina tempat nu ditujuna. Walau kana jeng sanajan bukti naon asa parunya bana teh toatan eta gawe toat mantuban anu disenatkan au wajiban atawa anu wajib ba'da pajri hadina sabada datang pajarna itu poe jum'ah ay fajri yaumil jum'ati tegesna dina sabada pajarna poe jum'ah illa in khosya kajaba lamun masian si jalma min adami saparihi tina sabab henteu nyanyabaanna itu si jalma dororon kana kamadaratan kan kita ihi saperti pegatna si jalma anirup koti tina abringan palayah rumu maka henteu haram itu sapar ingkana lamun mahbukti itu sapar teta goiro safari maksiatin lain sapar maksiat walau bada zawali jeng sana jan dina sabak dazawal lingsir panon poin wa yukrawu sarang dimakruh kenaun asaparunya ba laylatal jumati dina petinganana jum'ah lima karena ayah hadis ruwiya anu diriwayatkan itu umma bisanadin kalawan sana do'ipin anu do'ip man safaro lafad man safaro man sajal masafaro anu nyanyabaan itu umma laylatah hadina petinganana itu jum'ah da'a tanga du'a alaihi madarat kaitu man saha malakahu dua malaikat amal musafiru anapun arianu nyanyabaan lima siatin karena maksiat palatas kutu maka henteu ragrag anhu tiitu man sapar lima siatin naon al jum'atu jum'ah mutlakon barina mutlak. Kala parantos ngadawu sasayhuna guru orang sadayana Ibnu Hajar kana lafadu haitsu haruma wa haitsu haruma jeung sakira-kira haram alaihi kaitu musafir lima siatin naon asaparu nyanyabaan huna di dia tadi mana eung ba'da fajri jum'ah lam yatarokhos tah teu meunang kamurahan itu siman beda jeung tadi nya meunang kamurahan malam tufit malam tafut patayufut malam tafut salagina telepot naon al jum'atu jum'ah payu sabu maka dihitung naon ibtida'u safarihi ngamimitiana nanyabana itu musafir teh min wakti fautiha eta timimiti waktu lepot na itu jum'ah tatimatun ari yeji masalah kasampurnaan ya juzu menang li musafirin pikeun jalma anu nyaba alias musafirna saparon towilan saparon kalawan nyanyabaan towilan anu jauh nu panjang nu lila naon kosru rubaiyatin ngosor atawa ngaring ke sholat anu bangsa opat rokaat mu'adatin tur anu ada tenawan dilakonan dina waktuna nya lain kodok wafa itati safari kosrin jeng anu lepot dina nyabaan lalakon sholat kosor genep puluh salapan puluh genep kilometernya bihi dina nyanyabaan ana wajam ul asro ini sareng ngajama dua sholat zuhur jeng asar wal magriba ini jeng magrib jeng isa jeng magrib jeng isa takdiman kalawan jama takdim wa takhiran jeng kalawan jama takhir bifiroki surin kusabab pisah ngaliwat batasna kampung khosin anu tangtu bibala di saparo bibaladin
kana hiji kampung. Sapar anu nyaba itu si jalma, berarti nyaba ti itu kampungnya. Wa ini tawa jeung sanajan ihtawa tenana, ihtawa te ngurung tenannya, ngawangku, bahasa Sunda nama ngawangku berarti. Yang sana jangan ngawangku itu sur te mana berarti? Ngaliwat batas kampung tadinya ala khorobin kana tanah ruksak wa mazari jeung tanah pepelakan.